ketika roh keluar awak kurang nama dicengcerikan dipandian dibungkus disolatin dibawa ke kuburan dikubur nu kamari di komandan anak buah namalah nincekan nu kamari di bapak-bapak anak jeung incu nincakan kuburan bahkan anu kamari di buya-buya di mama-mama murid lagi milu nincakan ngagoler di jero kuburan nu kamari ieu di dunia teu meunang salah sare teh kudu aya kipas kudu aya AC kamar kudu gede bae jeung kudu harum bae kasurna ge teu meunang salah inoak maafkir kudu spring bed bae masyaallah karim make baju teu meunang salah make sepatu teu meunang salah isuk pageto mah geuninganan asup ka kuburan boro-boro aya spring bed boro-boro aya kipas boro-boro aya AC usik-usikan ge hese di jero kuburan eta mah jasad ternyata anu menghadap ka Sang Maha Khalik mah roh urang naik ka luhur langit ka hiji mun bagus bisa langsung ka dua mun masih kene bagus langsung ka tilu ka opat kalimat dan selanjutnya ketika bagus karak ku Gusti Allah disuprih titah turun deui ningalikeun jasad nu keur ngagoler di imah eta teh awak aing urang teh geus terpisah ketika dipandian milu urang neulekeun ketika dibungkus halapis dua lapis roh asup ka dinya set dilapis katilu urang aya di dinya terus dibungkus di talian sing kenceng nalian jadilah pocong dibawa ka masjid kadenge saha imamna saha anu beritakeun sebab roh urang aya di dieu dibawa terus ka kuburan milu urang Masya Allah kan. Lamun bagus indah tapi lamun goreng roh urang naik ka langit ditanya roh saha ieu urang pondok coba bukuna coba barang di deuleu ya Karim ieu mah subuhna koboan 90% koboan cak malaikat teu narima nu kobo ieu mah ye terus dagangna oplosan teu beres ieu mah ye dijejak ku malaikat dijejak terus ka handap set jadilah ririwa sapondok sarieun kabeh asal magrib kunci lawang besi air ririwa di pendi main kulum ya Allah ya Rabb Masya Allah Inggris seperti itulah bakal terjadi di diri urang mantap jelema teh hayang masantren inget roh aing bakal berhadapan jeung Gusti Allah ngaji pesantren kan ku kolotna gampang dunia mah loba nu teu sakola ge sararugi geus diatur ku Gusti Allah ngaji sia ngaji Masya Allah nurut budak 10 tahun dikobongna ge pesantren samakna teu balik-balik aya jelema na mangalayang Masya Allah teu pernah ngaji 10 tahun ngan betah bae di pondok sakitu ge geus jadi ahli sorga mondok sok bener sih saya betul percaya teu ngaji bae geus jadi ahli sorga atuh kok mun ngaji Masya Allah teh pondok sebab naon
atuh pondok makan jelema nangan ka majelis ka ieu ka majelis ka pondok ka masjid ka majelis ka pondok atuh tah mah Allah hari tuh ya nah ku inget na aya alam itu sakumaha nu ku Kangjeng dicaritakeun rempan mondok sageus mondok terus bisa ala kadar cacarakan make sageus make kajul teuing bajudoran ku kumaha ge hasil masantren mah ujung-ujungna tetep bae inget ka Gusti Allah loba anu tadi nama santren balik jadi calo loba nu bebeja kakula nu kuari hirup keneh ge mantan calo loba tapi nyana merenung bae kieu bae ceukna aing mondok sebenarnya baheula 15 tahun kok iya aing jadi babaturan jeung lurah kunaon haju aing jadi calo ceukna mending mun sugih jantai gas geusan aing mah jadi calona ditinggalkeun lurah langsung balik ka ieu mah ceuk pamajikanna kok ka lain deui kuari mah aing deuk nyai kuari mah gitu lain nyai-nyai kitu pan ieu dapur ulah mikiran dapur geus pokona mah ngaji waduh sok jasa teu percaya pamajikanna mah teu percaya bari hirup keneh mun dibejakeun ngaranna sok ngaji bae ka Cilongok kitab di teangan deui punya mana ieu kitab aya kabeneran geus ku geget kitabna bawa deh ku jana ka Cilongok bang ngaji dihareup bae nyana bari nundutan geus kita aja ku kula bari bari ngaji bae lah cenah jadi calo geus cenah sugih henteu jeung mending ngaji bae lah ujung-ujungna ku hari ngaji bae masyaallah haji berkah deh cek pamajikanna keur jadi calo ku hari cenah nyai jangan jadi kiai cek cenah teh ngeunaan tarariis datang ke dapur ge tariis Masya Allah ujung-ujungna gerage ujung-ujungna buku kula dicaritakeun nu baru ka pasantren aya anu jadi ustad doang boga majelis taklim loba nu tadi nama santren aju ku hari andieup loba ta santri mah ujung-ujungna mah hampir husnul khotimah bae beureun eta tapak di pondok ngadapang urut ngadenge-ngadengekeun terus milu teu bisa ngageh jang diri nama aya tama santren dek ka mana tuh urang nyedek balik ka ditu iyalah jelema lamun percaya maot percaya teu percaya aya jadah ge kayakinan mah jadulurna ge pararae saenggeus da percaya maot bahwa di jero kubur teh bakal aya pertanyaan saenggeus da aya pertanyaan bisa ngajawab apa henteu lamun direnung encan engke bakal aya mauqif engke aya mizan engke bakal aya jembatan siratal mustaqim moal bisa ka sorga tanpa jembatan siratal mustaqim renungkeun coba ge eta pasti hate letikna duh heuy aing mondok bae lah loba nu ka Cilongok ge kiai cenah kula deuk mondok bae kumaha kiai bae bekal teu mah wajiban atuh jadi kiai ieu lalakon teh jadi nyedekeun ka aing kabeh masalah sih aing deuk masalah nah seperti etalah nu bakal kajadian roh urang nu bakal berhadapan jeung Allah ketika asup ka jero kuburan anu ku urang sok dicaritakeun nya sempit nya poek nya sepi ternyata lain di kuburan teh horenganan pohara rame moal Kanjeng Nabi Allahumma wasi' qabrahu wa nawwir qabrahu atupan meureunanan gede kuburan teh ku doa Kanjeng cahayaan berarti kuburan teh dina Ibadatul Ahkam pan dicaritakeun nah rame di jero kuburan teh cek Imam Ghazali saha anu nyebutkeun bahwa di jero kuburan sepi ternyata begitu datang ke kuburan Masya Allah rame teh lain lalagan rame
kapanggih Isa kasep amat abdi teh salat nu 5 waktu masyaallah hari ieu abdi tahajud nu ieu abdi duha ya Allah ya Rabb hari ieu abdi teh jariyah hari nu ieu teh ngabonceng babaturan ngaji teh ya Allah ya Rabbi ieu sa ieu nu kasep abad abdi zikir cenah nu ieu sholawat masyaallah hari ieu muludan cenah teh abdi sok nyumbang akuat teh hiji paingan rada leutik sama ieu raya kabeh rarendul di jero kuburan teh ya Allah ulah disangka di jero kuburan teh sepi orang bakal kaparang sok geura ge Haji Pendi maot kapagi ieu sahih hideung amat ieu bohong hari nu ieu coba amat coba ieu nipu hari nu ieu wah ieu mah maling karung raya kabeh rame mengaji orang di jero kuburan teh raya kabeh di jero kuburan Masya Allah kaparagi orang kuburan teh ya Karim cak saha sepi rame nu mantak para aulia Allah mah para solihin mah maot eta kan istirahat nikmat nu kamari sibuk ku ibadah kuari jero kuburan istirahat menikmati hasil daripada amal-amal ibadah ninaheun ngadenge Kangjeng Rasul ngadenge para sahabat ngadenge para tabiin ngadenge para aulia-aulia Allah dongeng geus ambalayah jasa ngadenge para ulama-ulama solihin indah maot eta nikmat istirahat barang ngadenge Haji Pendi maot sieun perasaan babaturan nu karitu malulu aduh tah ragap diri urang ketika urang maot saha nu bakal jadi batur urang di jero kubur anu ngabibitian di jero kubur terus ngabarengan ka mauqif ka mahsyar anu bakal bareng terus ketika ditimbang amal nu bakal bareng nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim saha batur urang apakah balak genep nu bakal bae nah ieu sia tah ieu batak Kangjeng Nabi ditaros ketika Kangjeng Nabi nyarioskeun alam bako alam kubur terus alam mahsyar sahabat kabeh rimbasak aya nu naros ka Kangjeng ya Rasulullah aya manfaatna henteu sih urang lamun ngabatur jeung nu soleh cik Kangjeng Rasul atuh di dunia bae lamun di dunia babaturan jeung nu soleh aya henteu manfaatna iya tuh kan tenan cik para sahabat di dunia lamun ngabatur jeung nu soleh nikmat perasaan mun urang boga babaturan nu soleh-solehna di bidang ilmu urang nanya naon bae dibere tilok dipelit-pelit urang babaturan jeung nu soleh di bidang dunia nyana aya duniana urang minta bantuan tara dipelit-pelit urang minta bantuan ka Haji Pendi hati cek jana teh sia datangna ka dieu minta bantuan bae aing dibantuaneun sia asana nyeri perasaan tah eta mah toleh nu geus ngaranna teh beda aya sod aya to tah mun babaturan nu soleh selalu ngangeunahkeun nyana gagah urang lemah ketika urang minta bantuan kanu gagah-gagahna soleh kakus uruskan kos kitu bae geus tanggung jawab sia mah tenang bae urang memehna naon geus senang bae ngeunaheun boga babaturan soleh dijabarkeun lah ku Kangjeng Nabi sakumaha di dunia urang babaturan boga babaturan nu soleh aya mangpaatna atuh di akhirat ge sarua mantak kabeh kaharareup sahabat aya naon sa Kangjeng Rasul kok kaharareup abdi mah aya ngabatur jeung tuan bae abeh di akhirat ngeunahkeun cek kabana bae abdi mah deuk jeung tuan bae kajen teuing kuku bahage sebab ucapan tuan engke bakal terbukti di akhirat abdi mah kajen kuku bahage endek jeung tuan bae tidinya cek Kangjeng Rasul henteu kudu jeung kula geus puguh cek Kangjeng Rasul insyaallah saha bae oge boro nu kazamanan kuari anu henteu kazamanan dia terus datang ka tahun 2018 wow atuh di syafaatan bae cek Kangjeng Rasul kuari mah pilih bae tah para sahabat anu kira-kira soleh saha kira-kira sok kadinya Kangjeng Nabi na ngaleos kabeh karumpul ka Sina Abu Bakar Siddiq ngariung cak Abu Bakar nanaonan dia kami mah hayang jeung tuan bae
iya tuh itu pan aya sina Umar aya henteu iman geus kanyawan Umar mah galak cenah teh cak Umar naonan sia kabeh ngariung jeung sina Abu Bakar Siddiq kami bang hayang bareng bae jeung Tuhan sebab ucapan Kangjeng Rasul seperti eta diriung-riung ka mana bae sina Abu Bakar Siddiq lantaran lain di dunia engke di akhirat manfaatna. Nah lamun kuari urang boga batur anu soleh kemudian engke di akhirat deuk ka saha deui urang minta tulung jaka si eta mamanya teuing nya nagari weuheun urang minta tulung aji tulungan boro-boro jang sia aing ge ieu dirante cenah teh. Aduh pan eta ngeri urang gos gitu. Nah iyalah keistimewaan ucapan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok teangan pibaturan urang nu soleh ulah jang di dunia jang engke di akhirat. Di dunia malah gampang, di akhirat dan mantak teangan kuari minimal haji soleh gitu talah eta nu ngaranna soleh aya di Cilongok ge ngaranna soleh tapi main gapleh bae teh barang di dieu KTP na urang rimpak sia dulur Kipudoli deh eta gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah hati-hati urang hirup ulah eleh ku hewan-hewan. Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun ana Madinatul Ilmi wa aliun babuha ngagelo kabeh de sahabat hebat amat Ali ana Madinatul Ilmi kula gudang ilmu wa aliun babuha teu kudu nanya ka kula cek Kangjeng Nabi tah minantu kula mejeuna Kangjeng Nabi mah boga minantu teh Sidina Ali sedang lamun Haji Pendi boga minantu nu kuari sedeng kene sarua akur lah lamun ieuna ngabohongna 5 minantuna 10 betul lebih dahsyat teman berarti nya Sidina Ali idareketan go sahabat Sidina Ali moal mislik ka jeung kumaha ge ucapan Kangjeng naon kalau mendek nanya bae soal lohir mah gampang soal zahir mah teu kudu ka anjeun kula mah rek nanyakeun teh soal batin soal naon kula mah deuk nanya teh eta bae lamun hayam tah hayam nu kadenge ku anjeun sasadana kumaha aya nu kadenge ku ente nu kadenge ku karima kongkorongo komo hayam Cianjur mah napas urang geus beaknya mencan pelung Cianjur pohara eta wih cek Sidina Ali nu kadenge ku kula mah lain eta nu kadenge ku kula mah hayam teh bahasana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar masya Allah saha urang nu bisa ngadenge suara hayam modal kitu tapi kadenge ku Sidina Ali mah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh mantap Kangjeng Nabi nyunahkeun urang boga hayam jago warna putih sukuna koneng moal aya di mana ge sukuna koneng kok moal aja mah hese tah eta sebab naon eta teh horeganan baca zikir subhanallah subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh sedengkeun bahasa eta teh bahasa nu sok dibacakeun ku malaikat Jibril alaihi salam ketika turun di langit macana subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh ruh teh malaikat Jibril dek naik deui maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh babacaan malaikat Jibril bisa kakalayangan sadunya maca subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh hayam jago babacaanana eta baca coba ku Haji Pendi subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh keur naik mobil nabrak aneh aing mah nya heueuh aneh lain salah babacaanana sungut na meureun nya heueuh sungutna ieu teu akur jeung kolbu jadi ceplakna teu akur jeung tapak ih ulah kigituanan kawehan subuhun kudus
Masya Allah kari itu bahasa hayam Sidina Ali ditaros deui tuan ari eta sih bangkong kumaha eta bahasana bangkong bahasana subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah bangkong moajan subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah teu eureun kadenge kurang kok horengan subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah eta bahasa bangkong coba bahasa Haji Pendi goni karung atuh masih kene muliaan bangkong jeung sieu mah Masya Allah karim guys kuari mah urang manggih bangkong usapan manggih sieu tinju hebatan bangkong Masya Allah karim satu ketika aya si Mbak lulumpatan ka imah ba'da subuh si Mbak aya naon Mbak ada apa saya kaget cenah tadi malam kaget apa sih kaget kok saya ngedengar suara perukutut saya kok bahasanya bukan suara perukutut yang kedengar sama saya luhur amat sih Mbak apa yang kedengar sama Mbak kedengarannya ilallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Masya Allah Mbak itu jam berapa itu bangun jam 3 kok bisa bangun jam 3 mau ke pasar cek teh terus dagang sayur terus itu Mbak kok bisa mendengar gitu emang suka ibadah apa saya mandi dulu setelah mandi sholat tahajud setelah tahajud baru saya ke pasar begitu saya mah kalau mau ke pasar Masya Allah tuh palingan bisa ngadenge itu jatuh pernah emang ngadenge ti sia kos gitu betul kata hebatan si Mbak daripada tukang karung mah atunya mah hudang malah nu dihandap leuwih ti heula hudangna oregangan Masya Allah kasih Mbak bisa dibukakan hijab kukusnya Allah meureun nol hatena di Cilongok eta kula kaget eta kasih Mbak ya Allah ya Rob horenganan hudang mandi wudu tahajud beres terus berangkat jam 3 ke pasar satu ketika ngadenge suara perukutuna seperti eta sarua jeung nu dijabarkeun ku Sayyidina Ali karramallahu wajah ana Madinatul Ilm wa aliun babuha pohara nah ilah lamun dicaritakeun hewan ditataan ku Sidina Ali bahasa onta bahasa sapi bahasa jamus bahasa munding bahasa berbagai hewan dijabarkeun ku Sidina Ali hebat amat eta Sidina Ali bisa nyahueun ka bahasa hewan luar biasa eta Sidina Ali Masya Allah nu mantak wajar lamun terus bae urang ngahadiahan Abu Bakar Umar Utsman Ali Abu Bakar Umar Utsman Ali horenganan kos kitu atupan sieu mah mun maot anakna ge wallahu alam hadiah wallah henteu anakna misalnya itu bapak udah meninggal biarin aja enggak tuh lu jarang wah lagi hidupnya juga begitu ulah sampaikeun ka kitu tah tanamkan coba rasa kecintaan anak terhadap urang abeh ketika urang geus ngagojod di jero kubur anak bisa hadiah ka urang anak bisa ngiriman teu butuheun jero anu di kuburan mah butuheun ge Fatihah doa Quran cenah ieu loba jeruk niat hadiahna ieu kabeh kadaharan ganjaranna jang ahli kubur. Ya Allah ya Rabbi tuh seperti etalah mantep kula begitu zarah ke Habib Lutfi do haju ngobrol di luhur duaan cekanya jongeng kieu cek Habib Lutfi itu dulu ada seorang santri ziarah ke kuburan begitu ziarah sering di situ nggak ada kerasanya ziarah kok nggak ada kerasanya bebeja tah ka guruna begitu bebeja ka guruna saya ziarah udah berapa lama ke makam itu tapi nggak ada kerasanya tuan guru ini bagaimana ziarah kemana ke makam yang di sono atau kenapa ziarah ke situ emang kenapa itu mah garong kenapa dijarahin tah sing hade tah urang bisi salah zarah horenganan jerona garong kuari kan loba nu maruncul mantak kula harita ngalarang aya kuburan anyar dijarah ulah bisi garong atuh cenah dijarahan megarong gitu lain teu naon kitu ulah bisi salah tekad
Oh aya baheula hiji kuburan rame di zarahan kuncena ge datang ka sugih kuncena sugih lantaran nu zarahna loba jasa boga anaknya na hiji-hiji da lalaki kulantaran nyanda deudeuh jasa ka anak nyana ka anakna ceng masantren bae nya kana ka daerah anu baheula masantren teh dibekelan terus dibekelan himar tah ieu jang paranti di pondok berangkatnya na ka ditu pertengahan jalan himarna kurang parah paeh begitu paeh bingungnya na waduh ieu himar hiji kendaraan paeh ieu wasiat di kolot kubur dikubur ku cenah karunya jasa ka himar geus dikubur disiram terus nyana kieu beunga huleng aya ta urang dinya emang ieu sanu paeh ahli ibadah cenah wah ahli ibadah muhun cenah teh atuh cenah urang zarah mangga dizarahkeun teh ku anakna zarahkeun la hadarati ahli ibadah al-fatihah milu nya bebeja teh sia teh aya ahli ibadah di ditu maot ieu urang zarah di zarahan nyana jadi kuncena teh jadi masantrena Masya Allah terus baiknya nama jadi kuncen deui di dinya kasedot beuti bapana nu biasa zarah ka kuburan nu sok di zarahan ku bapana teh ya ngagelok wari ka dinya bapana ge kaget kok nu zarah jadi sepi cak keneh aya kabar di anu cenah rame jasa begitu datang ka ditu nya hayang nyaho kuburan saha ieu cak bapana waduh asep jadi kurang ya asep Masya Allah datang gadinya barang di deuleu kuncen aja mah ajaib anak aing Masya Allah sia ieu jadi kuncen mohon teu jadi masantren henteu mah kunaon himar paeh bah aju dikubur di depan loba nu zarah kukula di bejaan ahli ibadah Masya Allah bisaan sia nyebutkeun bisaan iya tuh itu atuh kasedot ka dieu nu abah masyaallah enggak salah lah kula alhamdulillah kuari mah geus bisa nyeun imah dan lain sebagainya keke bah aya abah sih eta ngazarahkeun itu eta sesah kuburan sah ih atuh mana ieu cakeun atuh sarua tah mah horenganan itu mana ieu anakna tah horenganan sing hade kukucuran duit teh horenganan kumaha ti luhurna baheula teh hasil nguncen anakna jadi kuncen deui baheula teh duit teh ti himar kuari jadi himar deui anakna anak himar nah ieu pendidikan supi ulah sambarangan horenganan lamun carita almarhum abah baheula masantren di Kosambi kemudian ayah santri maling peteuy geus kitu dahar bareng cak abah teh ieu peteuy nang di mana tah meunang ngalah tinu tatangga ulah di dahar cak abah teh asuh bahaya sia eta keur di pondokna keneh geus bisa amanat ulah di dahar aya nang maling mah pan si ieu mah lain nang di mana teh sia nang maling keneh urang oragu kan beda bahasana gen mah kos kieu teh bentukna di pondokna keneh kudu dijaga Masya Allah nah iyalah horenganan kokocoranana ti mana sing hade pernah aya hiji jelema usaha sagesa usaha boga anak opat nyana masantrenkeun anak nu opat itu sambarangan ngabiayaanana sanajan usaha baheula mah ya awi baheula mah giribig dan lain sebagainya tetapi usaha anu jang ngabiayaan anak manu dianggap halal lagi halal na pisan henteu diakurkeun henteu dicampurkeun jeung hasil usaha-usaha nu sejen nah ieu anakna nu opat-opatanana jadi kiai kabeh biayana beda Masya Allah sok kuari ngaji pendi ngabiayaan anak hasil ti dagang karung ulah dididik ta anak kudu sejen nyahok we ka karung asal dideleh ku anakna karung ayam dideleh karung goni kalung nyempet aya kalung nyempet nyaho sorangan sebabna bensina nu mantap para habaib kahandapna jadi habib tetesan ti luhurna habib tuh
mana kieu anak kiai ge kahandapna engke minimal jadi kuyainya na kuya dicai lamun kiai na apik baheulana duit ti pamarentah mah punyana tilok di dahat ai leutik mah kitu pun kan lah ieu duit bangsa ti calo-calo tara nah diapika anak teu kudu usaha hese beleke gerage bakal netes ka anak tapi lamun sambarangan nah ieu teh urusan ngaji mah gampang udek ngaji naon babari kuari mah malah teu kudu masantren kuari mah pencet HP dek ngaji naon di HP dek ngaji naon dek ngaji hakikat ge aya di HP dek ngaji hakikat geus aya di HP masyaallah guru mursyid bah Google geus aya tadi HP mantak mararikung kabeh jelema ya aya kabeh tapi lain eta nu hese mah mengenal Allah nu kudu boga guru lain sakadar ilmiah sebab lamun eueuh guru hese engke nuduh-nuduhkeunana menuju Allah mah hese sebab naon loba penyakit engke akibat lamun eueuh guru teu kaambe anak himar gengke di zarahan bae tapi lamun boga guru tek urang jeung Habib Lutfi be datang ka makam kaambe ahli tawakal urang zarah deui ka hiji makam gumo Gus Dur sarua ahli sobar nyahoeun Bu begitu zarah Habib Lutfi berseri be ini mah bukan kiai bukan wali bajingan cenah kaambeun misalnya tuh wauheun jeung Haji Pendi ya, Haji Pendi maot, ajak Habib Lutfi kadinya. Coba Bib tolong zarahin ini siapa ini orang. Jaga mantu. Bakal kaambe ku ahlina. Nah, iyalah ahli-ahli Allah bakal ngambe. Kana kahakikatan, kana kamarifatan apaleun. Ulah salah, urang dek ngaji naon. Aya fan-fanna aya guru-guruna ketika orang dek mengenal Allah ulah sambarangan kudu ka ahlina kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ketika orang wau jeung Allah indah ulah engke di akhirat di dunia dongeng-dongengna ketika orang ngalobakeun zikir hatta yamtazija sehingga ngahiji bilahmihi wa dammihi teureun-eureun urang zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah emang eta la ilaha illallah atawa sholawat maca sholawat urang bakal ngahiji jeung daging urang bakal ngahiji jeung getih urang ketika guru kula di Banjar Kiai Haji Mumu putra ayah Banjar sok ngedeng nya nama ta salat teh di masjid aju kerek kadenge kan ku sate Haju Mali Gundam berarti Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina kekerek deui ke Malik deui Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman Gundamna bae sholawat Gundamna sholawat coba si ieu Gundam ayo coba hayang nyaho coba ayo Gundamna goni bawa Gundam ahli zikir Gundamna pasti zikir moal dibejakeun seorang kiai ahli ukudul juman moal dibejakeun hirup keneh masalahna katabrak nya na begitu katabrak masuk rumah sakit Bandung diimpus lah jana kieu beta kiai teh kula ngalayat jeung guru kula ti Garut kadinya begitu galayan kan teu nyaho naon kunaon eta nya maca nazaman wa ma binal qaidil muqarrarah idza atataqiratul muqarrarah eta kan kudu juman masyaallah karim eta ong-ongan Gundamna bae make kudu juman coba sih ya hayu coba salian ti goni-gonian ge pasti ge juri Gundamna ukudul juman kula gideg we ya Allah ya Rabbi berarti nu aya di benak hate eta teh ukudul juman nah iyalah hatta yamtazija
ketika zikir terus-terusan bakal ngahiji bilahmihi wadamihi atuh malaikat ge sengiteun sengit zikir nu ieu sengit sholawat ya kari. Nah ieu lah nu bakal beranian ketika maot di jero kuburnya bisaeun ngajawab pertanyaan malaikat. Nah loba jasa ahli-ahli Allah anu ditanya man rabbuka, tanya segala rupa. Ji cek malaikat kok man rabbuka tuh ditanyain mah ji pan begitu tuh ditanya kagetnya lagi iya kan tugas sakjana man rabbuka bejakeun ka Gusti Allah ana inda zanni abdi bi cak Gusti Allah kumaha sangkaan hamba kaula terhadap kula aing geus boga sangka bahwa aing teh ya ieu teh salamet kajeun ku kumaha ge ketika roh keluar boga sangka 100% salamet tina pertanyaan maka ditanya-tanya cek malaikat kok kieu amat sih laporan malaikat Gusti aya hamba Gusti ditanyana kos kitu amat sih mondok dong dan lain-lain sebagai dages puguh Imam Sibaweh Masya Allah karim. Sidina Umar kan di satu riwayat begitu ditanya man rabbuka malaikat emang can kenal Umar ya ya Umar setan geus yeunun ka Umar maka ditanya-tanya segala hampura mar satu riwayat seperti eta ya Allah ya Rabb anu cinta ka Tuhan si Abdul Qadir man rabbuka Abdul Qadir cacak-cacak Abdul Qadir bae pakai jawaban salamet atuh komo ka Kangjeng Nabi man rabbuka Muhammad wa man nabiyuka Muhammad wa man imamuka Muhammad atuh ka Abdul Qadir bae cinta salamet atuh komo ka Kangjeng Nabi meureun malaikat deh kok ieu jawabanna Muhammad kabeh sih tanya Haji Pedi man rabbuka Muhammad Muhammad mana sih ya nah ilah kurang tinggal dirarapi modal geus aya kemudian iman aya di urang amal urang mulaian nu bagus urang mulaian nu bagus lantaran cek Kangjeng Nabi urang teh akan ditita pinter nu pinter teh lain anu bisa nyieun roket lain nu bisa nyieun jet lain nu bisa nyieun Apollo lain anu bisa nyieun granat nu pinter mah cek Kangjeng Nabi al-kayyisum mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut jelema nu bisa nundukeun kahayangna anu beramal jang engke saenggeus pae eta pinter. Jadi ai profesor-profesor anu lain Islam eta mah pinter ge cak biasa adat lain cak syara pinter anu bisa ngabangun pinter anu bisa segala rupa pinter ngitung dan lain sebagainya tapi manehanana henteu beramal jang sabada maut bodoh tapan hukos kitu mah nu pinter mah mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut jelema anu bisa nundukeun kahayangna henteu terus nuturkeun nafsuna jeung beramal jang sabada pae ieu urang nu mantak kuari ku kumpulan di dieu ge ieu inget urang ge bakal pae sakumaha almarhum Aji Ana almarhumah Ibu Hajah Maimunah meureun aing ge buah isuk bae pageto pae loba jasa nu pae keur lebaran keur kararumpul jeung dulur-dulurna tas madang dahar tas dahar salat maghrib balik ka imah masing-masing cak salah saurang ieu coba pegel pangmencetkeun ieu ka adina pangmencetkeun ieu teh pegel amat teh dipencet golepak pae babari jasa tah pae babari kabari malam kamari jasa malam kamari warga tatangga kula henteu muriang deui langsung ngaguling sajam 2 jam maot disolatkeun bada maghrib sehat tah urang lamun geus kos kitu deuk kumaha coba masyaallah salila ieu kan urang urusan teh awak bae diurusan dimumule teh ku urang teh pan awak roh teh pernah diurusan ku urang diurusan bajuna nu kumaha ieu pantesna awak boho mandina ge mandina boro awewe lalaki ge aya nu sajam setengah mandina ge wow digosokan pake ieu make itu aya nu make keli sagala lalaki mah lalaki aya oe-onam rapi berarti ngurusan awak teh pohara jasa
Masya Allah haju dahar nageke lamun kamari di restoran nu di Cipanas teh isuk di mana ya kayak isuk dah di mana di Jakarta geus ka ubek Bandung geus ka ubek geus pokona Indonesia bang geus kabeh ka Singapura ka Singapura terus kemana hayang ngurusan beuteng doang riweuh bangunna timimiti pakaian kemudian dahareun kabelah dieuna jang segala kendaraan jang segala sare teu meunang meh ngagoletak di nongkos embung alergi kudu spring bed anu embol-embolan teh nu teh nyaho hargana urang mah sabaraha teh tah urusan teh awak nu kuari ku urang awak di urusan teh isuk pagetor roh urang keluar ti awak urang ti jasad udang khurujur ruhanil jasad paeh ngaranna awak urang digotong dibawa ka ditu cara almarhum Haji Ana salah almarhumah Ibu Hajah Maimunah terus dikubur nu kamari emak urang dimumule bapak urang dimumule bos urang dimumule kadang guru urang sangat dimuliakeun ku urang isuk pagetobon paeh muridna nu nincakanana ge muridna nu nincakan guru Masya Allah kan selesai balik kabeh sorangan di jero iya kudu dipikir ku urang sorangan di jero ketika amal urang bagus Masya Allah nu datangna ka urang kasep geus eueuh deui kasep tamu geus eueuh deui kasep jasa di samping kasep ya Allah ya Rabb urang geus ditinggalkeun bahkan cek Imam Subki mapan ketika urang dibacakeun talqin la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumitu wa huwa hayyun daimul la yamutu bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir kullu nafsin za'iqatul maut cek Imam Subki urang bentak kullu nafsin za'iqatul maut urang bentak waman zuhziya 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz urang nyekel ka dieu oh paeh aing ieu wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur urang ngaragapan oh ieu tataban ieu ayo sia nu kolot tere rarasaan gitu tah lain ngadeheman sia mikir dehem blon teh budak mikir Gusti Allah doaku aduh tapi keur beujeuh da kikituan nya poek bray caa terlihatlah sosok manusia nu kasep nu seungeut menghampiri Haji wow ya asana henteu nu bener pan babaturan nih asana salila hirup teu pernah boga babaturan nu kasep kos kieu ja aya ge potongan nu kararitu malulu ieu mah aya ge bangsa kos urang Ambon mah aya mah kasep amat ieu teh batur iraha salat puasa zakat haji sedekah tahajud duha din sajabana dihijikeun jadi Masya Allah ieu teh amal anjeun disebut malaikat rahmat sakedeung deui bakal aya malaikat munkar nakir datang tenang sare bae Bang Haji mah ieu nu bakal ngajawab ulah sih ya kari tengah-tengah keur beujeuhna sorangan nu tadina poek tiba-tiba jadi caang nu urang ngageter sieun jol nu ngabubunga ya Karim indah jasa telila teh bener datang man rabbuka nu ngajawab teh si eta amal urang wa man nabiyuka dan selanjutna duh nikmat geus langsung ditawaran 6 naumal arus sare lah Mang Haji sakumaha sare panganten aduh indah jas eueuh bahan model nu karieum eueuh
Tapi sabalik dalam menjelema nu amal goreng khusrin, cilaka, rugi. Saat orang hudang dibacakeun talqin, beres baca talqin bubar kabeh. Poek anu luar biasa, orang ngaregap ieu, bentak poek keneh ngaregap ieu, poek keneh bae. Tiba-tiba aya sosok manusia, hei, jore na kabina-bina. Di samping jore, bau. Tidinya deui nanya nyana ka urang. Hei, hudang, Haji Pendi hudang. Baun teh ieu. Ijan teu ulan teu. Ulan teu. Keke ieu saha? Ulah saha ieu ye kreditan teh ieu. Kredit teh atuh teh anggeus-anggeus aing. Riba nu numpuk saya aing riba. Nah, geus puguh nu teu salat, geus puguh teu zakat, geus puguh berbagai riba-riba jeung berbagai permasalahan. Permasalahan ieu aing, permaksiatan, doraka ieu kabeh aing diwujudkeun jadi aing. Sakedeung deui sia bakal aya malaikat munkar nakir nanya, aing teu tanggung jawab kumaha sia bae. Nek kumaha coba? Ya iyalah. Masya Allah nuku urang kudu direnungkeun teh ieu wal asri innal insana lafi khusr. Cilaka illal ladzina amanu kecuali nu beriman wa amilus sholihat jeung nu beramal saleh. Lamun urang ku ada dipupuk iman urang geus aya, mun ditanya saha pangeran pasti jawabna Allah. Aya nu bisa ngadalilna nu ngaji. Nu teu bisa ge tetep Allah bae heulanan lah. Geus alhamdulillah sakituna mah. Kabelah dituna ditanya wa man nabiyuka dan lain alhamdulillah iman beramal soleh mun ku urang dipupuk terus komo tileletik diasupkeun ka pondok pesantren. Keuna hafalin amil jurumiyah sorof datang ke alpiyah johar maktun mantek. Belah dituna terus fikih usul fikih na tafsir jeung mustalah tafsir ngeunaheun babacaan teh asal maca kitab gajakan seuri hehe asal dibuka hehe Depan ku Haji Pedi mah asal dibuka yo peureup yo peureup yo muka-muka aing sia atuh geus bae Haji heuai bae wallahu a'lam bissawab. Tah ieu pupuk gerage iman pupuk terus beramal datang ke mana ieu datang ka ngageser gerage perasaan urang lamun di syariat bae makan kieu bae dedeleurean urang dedelan nu ieu sarua dedengean urang dedengean nu ieu aamban urang aamban nu ieu geus eueuh leuwihna sakikieuna bae ngan ai iman jeung beramal saleh mah sakitu ge insyaallah rada aya hareup rada encan teh can ngajamin ku situ rada. Tapi lamun geus pindah rasa ya kari urang nyonto anu pindah rasa teh pasti geus puguh Kangjeng Rasul kabelah dieuna para sahabat kabelah dieuna para tabiin kabelah dieuna para aulia Allah. Luhur teuing urang mun nyaritakeun wali Allah bangsa Tuhan Syekh Abdul Qadir bangsa Syekh Maghribi kemudian Abu Hasan Asyadzili kemudian kabelah dieuna kitu wali-wali nu belah dieu bae nu belah dieu encan lila urang ngadenge di Mekah aya Sayyid Maliki nu alhamdulillah wallahu alam tahun sabaraha sim kuring Haji Yasin jeung rekan-rekan pernah milu maulidan di Mekah Rosefah. Tapi kula boga kahanehan padahal kakarak harita nyaba kadinya nyana ningalikeun bae salila maulidan teh beres maulidan makan-makan di naon kitu ngaranna nanampan kunaon atuh nyana ngadeukeutan kula belah dieu belah kenca terus dahar bareng terakhir kula dihuapan ku nyana sahuap datang ka kuari poho-poho Masya Allah nikmatnya saya dihuapan ku nyana mun Haji Pedi nggak huapan nanti dulu alergi aing dihuapan ku sia ini dihuapan ku nyana Masya Allah sedangkan gue inget baik nah ieu keur carita keistimewaan Sayyid Maliki ulah jauh ke belah ditu nu kamari kadenge ku urang kumaha
nyana pernah kapanggih jeung Kangjeng Rasul langsung katingali 2 kali. Lamun mimpi kapanggih jeung Kangjeng Rasul puluhan kali. Di antarana kaistimewaan nyana ieu heulanan. Nyana manehanana radhiyallahu an rek ziarah ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ngan hayang sorangan embung dibarengan ku pamajikanana. Ngarasa rada ribet bun cing awewe. Hayang lalaki bae lah. Begitu dek berangkat, besi kajawan ku pamajikanna teu jadi poe eta. Isuk deui. Isuk ningali kumaha carana supaya pamajikan ulah milu. Geus siap-siap dek berangkat, besi kajawan keneh bae. Haju dek bebeja henteu ka Bagdad ngabohong pan wali mah teu ngabohong. Ari bebeja besi hayang milu teu jadi deui. Katilu poe Tuan Syekh Abdul Qadirna datang mimpi. Hei Said Maliki mun bahasa Sunda. Mana depan mereka Baghdad kok atuh teu jadi deui. Geus dipersiapkeun di Baghdad nu bakal ngurusan di Baghdadna aya ngaran si A. Haju engke bakalna maneh di dinya teh dibagjakeunana di samping ku si A tempatna di anu di mimpi teh geus dijelaskeun. Insyaallah cek hatena berangkat kaula hudang. Begitu hudang meme berangkat ku pamajikanna ditegor. Cek pamajikanana nyana nyebutna ummuna ka pamajikanna ummi. Nah, ieu ku pamajikanna ditegor maligi. Ada mun cek bahasa urang ai mana pan teu da ka Baghdad pan teu jadi deui. Kaget eta saha nu mere nyaho. Pamajikan anak kan dirahasiakeun ku nyana mun nyana deuk ka Baghdad. Tapi kunaon pamajikan anak negor? Pan cenah ka Baghdad gara ka Tuan Syekh. Kok teu jadi deui? Langsung maes naon pamajikanna ditangkep ai ieu nyahona kaula ere ka Baghdad di mana? Cek manehanana apan itu nu datang ka maneh ngimpi teh ka amah heula ka dieu. Batur bae eta bisa kaparanggih jeung ahli-ahli Allah ngimpi teh kapanggih jeung ahli Allah apa ieu mah anu sok hiber keseurian teh Masya Allah. Nah iyalah Said Maliki satu ketika jana ereka Madinah di Mekah ereka ziarahan Kangjeng Rasul peting kemudian di urutan heula biasa jana sok di urutan ku santrina padahal lain hayang di urutan teh ahli thariqah sok nguji kasabaran ka santri kadang datang ka jam 12 kadang ka jam 1 datang ka jam 2 padahal teu butuh di urutan endek nguji datang ka mana santri kasabaran jeung katawakalanan aya salah sahijina santri urang Jawa Timur keur ngurutan kira-kira jam 1 jakadagina mah kerek Said Baliki kerek tapi datang hudang bae langsung amamahna dipake langsung diukna kieu eta nu ngurutan kaget ka sisi Said Baliki kieu bae langsung nam beres gitu langsung jana hudang biasa geus hudang biasa nu ngurutan dipanggil kade mana tadi nyaho teu saha nu datang. Ente emang teu katingali tadi udah datang Kangjeng Rasulullah. Masya Allah. Nah iyalah jelema anu luhur ngabangun iman jeung wa amilus solihah wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr eureun etalah anu geus kaluar perasaanna tina perasaan syariat sehingga jeung ahli-ahli Allah kapanggih. Satu ketika ke Indonesia, baraga Indonesia datang ke Indonesia ke Jawa Timur nyana hayang kapanggih jeung Habib Lutfi. Hayang kapanggih jeung Habib Lutfi. Habib Lutfi kan di Pekalongan. Cek Said Maliki, saya hari ini juga siapkan mobil, saya akan ketemu Habib Lutfi di Pekalongan. Geus siap-siap jana kemas-kemas, pas dek mobil, nyana balik deui. Ditanya, "Kok teu jadi sih?" Sakedeung deui Habib Lutfi datang ka dieu. Kira-kira 5 menit datang Habib Lutfi langsung pelukan bejana Habib Lutfi ngobrol jeung Said Maliki di Pekalongan aya persis kok saja Agus di nomor aya di kolot aya itu lain deui itu urusan anak tuh
Eta ge termasuk hebat eta ge. Masya Allah karim. Nah iyalah Habib Lutfi. Idinya langsung Habib Lutfi nyarita loba nu dicaritakeun ku Habib Lutfi. Ngan salah Sayyid dicarita anak selama aya Sayyid Maliki urang ulah hese-hese minta doana tawasul dan lain sebagainya hayang kapanggih jeung Kangjeng Rasulullah sok tawasulan Habib Lutfi gerage kapanggih jeung Kangjeng Rasul ngimpi. Iyalah salah satu ucapan Habib Lutfi kadenge ku kabehan ku para kiai-kiai saat eta. Nah iyalah jelema anu geus illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis ditata imanna dipupuk supaya subur amilus solihatina bener-bener ikhlas wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis bener-bener tanpa aya muatan-muatan yen pondok pesantrenna ulah aya muatan dakwahna ulah aya muatan tutulungna ulah aya muatan amar ma'rufna ulah aya muatan selain daripada lillahi ta'ala bakal ngageser gerage perasaan nu hese ngageserkeun perasaan supaya leuwih cinta ka Gusti Allah batan ka dunia iyalah nu hese koloban nu bisa asal kuat hiji urang riyadhah nomor kedua mujahadah urang lamun nyaritakeun kos kitu sering ngadengi asal rek berangkat hese atuh hese teu merangan nafsu lain lalagaan boro-boro merangan nafsu cara wali komo urang haju bergaul jeung manusia-manusia nu biasa hese kitu kede nyaritakeun riyadhah tapi aya jelema nu lulus menata iman amal soleh jeung tausiahna nu bener-bener ikhlas lillahi ta'ala. Nah gerage urang tata gera iman urang ja urang mah geus aya bersyukur urang ka Gusti Allah geus aya imanan urang mah kagambar ku urang sifat 20 nu wajib di Allah nu mustahil di Allah nu jaiz di Allah kitu keneh wajib di Kangjeng Rasulullah anu mustahil di Kangjeng Rasul nu jaiz di Kangjeng Rasul geus aya tinggal ku urang dipupuk supaya mantap ieu iman urang. Urang kula ku Zara jeung Habib Lutfi pernah begitu Zara ka almarhum Abah geus siap-siap bae deuk babacaan pasti kebal di babacaannya mantep ieu lah geus disiapkeun tasbih segala rupa. Jadi Habib Lutfi penting kira-kira jam 3 datang ya Habib Lutfi kula di dieu. Assalamualaikum. Oh iya. Ya. Oh iya. Iya. Waalaikumsalam. Ya udah, je. Ini sejarah kiamat sih. Allahumma arhamhu Allahumma ighfirlah. Oh, enggak. Iya. Iya, ya udah. Ya, enggak balik. Sejarah kos gitu. Diturutan ku habiku, ya iku Haji Pendi. Oh iya. Emang lagi kemana enggak ada? Lagi kondangan. Goblok. Menyawali kondangan. Enggak maning. Dirantet sama kos gitu mau walianan sia. Kondangan segala naon. Gitulah ahli-ahli Allah. Ngeunaheun urang menjaritakeun wali Allah nikmat sebab naon? Pan urang teh ieu teh aya fitrah kesucian diri urang. Ketika jaritakeun nu suci-suci, masyaallah kagambar nikmat amat ngeunaheun amat. Indah amat. Ketika Sayyid Maliki rek Zara ka Kangjeng Rasul seperti eta ternyata horenganan isukna langsung gegeraan berangkat. Begitu berangkat sorangan bebeja ke pemajikannya jangan ikut ke mana ge udah jangan ikut saya aja dulu. Oh iya geus datang ke Madinah langsung di Madinah ternyata kapanggingan rada dicarekan cek Kangjeng Rasul sekarang kamu kan ketemu lagi kenapa istri dan ibu tidak dibawa padahal dia ingin ke sini. Sudah sekarang ke Madinah ke Mekah lagi ajak istri dan Umi langsungnya balik dari ke Mekah. Di Mekah mawa indungna eta bisa kos kitu tazara ahli-ahli Allah. Masya Allah karim. Nailah ulah kaget jelema-jelema anu geus bersih ruhanina teu kudu di Madinah kapanggih jeung Kangjeng Rasul. Di dieu ge bisa. Sakumaha urang sering kapanggih jeung kuntilanak teu kudu di kuburan. Atuh di dieu ge bisa. Boro-boro di masjid ge di masjid urang ziyadat di masjid. Masjid asup ke masjid mun sorangan mah rada culak cileuk urang. Culak cileuk asana atuh setan mah dikitu-kitu. Nah iya makanan gua nih
Waduh, sorban bae ngagaangser sia. Kasetan we sieun. Diulinkeun sia ku aing. Eta lah setan. Masyaallah kari. Wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Nailah urang dibere ku Gusti Allah modal yakni umur jang supaya urang beramal soleh wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Cuman hese lamun henteu dieusian heula. Murang nyaritakeun dina Ihya. Aya jelema bodoh mah moal diangkat wali sua sakali. Sakali deui cak Imam Ghazali moal diangkat jadi wali sua sakali. Eta geus lain sama sakali sua sakali. Atuh Allah babarieun amat ngangkat jadi wali nu bodoh. Boro-boro jadi wali Allah jadi bupati ge bodoh urang teresep. Jadi bupati bodoh urang teresep atuh komo wali Allah. Tetep kudu nu pinter. Maka bagi anu barudak kene mantap gerage cicing di pondok pesantren kabelah dituna ke geus baca bisa maca kitab paham saenggeus da paham amalkeun jang supaya ngamalkeunana ikhlas hese lamun teu boga guru ikhlas tetep aya kudu boga guru urang maca kitab aya guruan urang maca praktek fikih kudu boga guru kitu kaya praktek ikhlas teu bisa ikhlas teh memang pamere Allah tapi aya cara-cara tersendiri dina utar atur ruhani urang supaya urang ngalengkah menuju Allah ikhlas kumaha sebab urang mah kan pikiran urang ibadah anu hebat teh wali teh pajar urang mah kan nu di masjid bae bu komo anu di kuburan bae tah gede hutang tah mah hayang kabayar hutang hayang kapanggih hayang kapanggih supaya nomor keluar meureun gitu maksudna kan tuh aya tukang pakong makan nya ada pakong sagala naon nah iyalah ya jadi urang teh supaya bisa ibadah ka Gusti Allah tetep kudu boga guru sakumaha maca aya guruan fikih aya guruan ikhlas sadajan ti Allah tetapi cara ngatur-ngatur ruhani urangna aya cara-cara tersendiri sakumaha Imam Ghazali khususna umumna para aulia Allah moal ngangkat kekasihna lamun encan bisa lamun nu bodoh kula inget ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam kadatangan tamu opatan begitu kadatangan tamu disuguhan kan teu daek dahar nginum teu daek segala rupa bangsa naon gitu snack teu daek cek Kangjeng Nabi Ibrahim isi tamu dahar teu daek ngidum teu daek snack teu daek naon ieu tamu banai katamuan ku Haji Pendi mah di ditu tadi geus 5 piring di dieu ge coba gede leugeut aduh bor encan aju nyana ngaberkat deh atuh ieu mah 12 lah jeung jin nya mah. Haji Nabi Ibrahim kadatangan tamu. Kulantaran teu daekeun barang dahar kan ditanya ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Ke ari ieu ditawaran dahar teu daek, nginum teu daek, segala rupa teu daek, ai kitu ieu saha? Gancang carita da becak tamu teh kula Jibril. Masyaallah. Ieu Mikail. Ieu Israfil. Masyaallah. Ieu Hayakir. Cak Kangjeng Nabi Ibrahim lain tamu biasa ieu orang. Ya Allah, paigana teu daek barang dahar. Urang katamuan 100 dia mah utuh kos kitu mah. Panai katamuan ku ieu mah 2 ge riweuh. Tapi insyaallah moal kebal deui nya ge katamuan malaikat insyaallah. Malaikat besok itu teh ulawaka tapi ulawaka aja sebab kukula ditanya mah aja daek wari pae ulawak bung pan geus kolot henteu teh ceuk ulawaka ceuk eta kumaha lamun bawa kabeh pae Mang Haji hirup pae sorangan bae ih pan kitu amat atuh ceuk tuh ditapaya teh heula embung batur parae jada hirup pae embung sarua bae emang jelema anu kos kitu
ieu keur carita Kangjeng Nabi Ibrahim tah. Kangjeng Nabi Ibrahim katemuan ku malaikat. Haju nu disuguhkeunana kapan daging onta. Daging onta. Lantaran Kangjeng Nabi Ibrahim teh rek tatanya ka Gusti Allah. Lantaran boga musuhna Raja Namrud. Anu teu kira-kira kan Raja Namrud mah geus diawali ku tamu malaikat Jibril. Eta dahareun nu aya di piring ku malaikat Jibril ditoel doang ku jangjangna saeutik trek we. Eta daging anu geus aya di piring hudang, hirup leumpah. Masya Allah, Kangjeng Nabi Ibrahim kieu bae. Nu geus paeh di piring bisa hirup. Lamun Haji Pendi aya tamu nu bisa hirup kitu, dicook ku nya dia ka dia. Panghirup-hirupkeun ku aing dijualan ieu. Emang pikirannya nya ngeres nya mah geus. Karena duniawi bae, naon bae dunia bae. Katamu-tamu kos kitu. Normal. Nah, tilila indit kan malaikat Jibril Mikail jeung Masya Allah. Nah iyalah malaikat Jibril datang teh diutus ku Gusti Allah sebab malaikat Jibril erek daros ka Gusti Allah. Ya Rabb, hari ini kaifatuhil mauta. Coba Gusti abdi pangningalikeun kumaha Gusti ngahirup kedu pae. Lantaran ieu boga musuhna Raja Namrud. Mantak dimimitian ku seperti kitu. Geus setiap rasul ngabogaan musuh disesuaikan keistimewaan Nabi jeung musuhna nu bakal jadi lawan. Keistimewaan Nabi disesuaikan keistimewaan Nabi dihebatkeunana diakurkeun jeung musuh anu bakal dilawan. Lantaran Kangjeng Nabi urang musuhna Abu Jahal jago bicara, Kangjeng Nabi na Masya Allah jawami'ul kalim. Dan selanjutnya nah iyalah horenganan urang teh hirup kuari isuk bakal paeh dihudang kede gampang Allah mah geus dina surat Yasin geus dijelaskeun eta bae malaikat Jibril ditoel doang. Nu aya di piring bisa hirup bisa lempang deui. Maha kawasa Allah, maha agung Allah, maha suci Allah. Ulama inget ka Haji Ining nu di Cipanas. Bapakna Haji Ining. Di dinya harita aya anu maot, sanggeusna maot diurusan. Geus diurusan, muga diurusan tadi pandian dibungkus. Bapakna Haji Ining datang ka dinya. Geus disolateun ku kiai, tinggal dibawa ka kuburan. Tinggal dibawa ke kuburan. Cek bapak Haji ini coba cina ieu mayit teh buka heula. Dibuka kulah yang ningali beungeutna, dibuka beungeutna. Ditingali ieu mah can paeh cek bapak Haji ini. Can maot cenah ieu mah. Dibacaan ku nya tah ieu walau anna Qur'anan surat bil jibal qutat bil ardh kulli ma bil mudbal bali teruskeun waing lah. Besi aju sia ke dipencetan hari rupa ya jelema. Dipencet ya ada dua tadi gitu kan set bentak barang bentak langsung kicip langsung hudang ye padi cenah rame amat aya naon ieu emang sanu paeh bukunya anak Bapak Haji ini enggak istimewana seperti eta kajahoan jelema anu maot jeung nu encana dicekel ieu na tah dipencet ku badanana ya Allah jeung aya babacaana coba pencet kunyana tah Haji Pendi, tuh boro-boro nu paeh, nu hirup dipencet modar. Lah iyalah. Jadi urang teh ulah ragu-ragu. Urang kuari hirup, tata dina eueuh, kuari aya isuk pageto paeh bakal dihirupkeun deui engke. Nah iyalah urang bakal dihisab salila jero kubur. Wallahu alam sabar 1000 tahun deui ka kiamat. Tanda-tanda kiamat nama geus aya sakumaha nu dicaritakeun ku junjunan isuk pageto kiamat selesai geus kiamat mah gulung kabeh sanggeus digulung kabeh urang kan bakal dihudangkeun deui pernah Kangjeng Nabi senyum-senyum seri-seri tas daritakeun kiamat Kangjeng Nabi senyum seri Sayyidina Abu Bakar kan kaget ningali ka sahabat kabeh Kangjeng Nabi kok senyum-senyum masa orang cicing baik matak sahabat kabeh terutama Sayyidina Abu Bakar Siddiq senyum Sayyidina Umar nanya ayo mana senyum naon atuh nurutkeun Kangjeng Nabi bae banyak Kangjeng Nabi senyum urang manyun
lain kitu sakjana ieu kaharti tenten teu pokona ada kaharti da henteu Kangjeng Nabi senyum aing senyum gitulah Abu Bakar Siddiq mah tapi nu sejen mah kan henteu cek sahabat Tuan aya Tuan keur jaritakeun kiamat kemudian tiba-tiba Tuan seri senyum aya naon sih sekali saur Kangjeng Nabi lain kitu Gusti seri cek maksudnya kumaha Tuan Gusti Allah senyum seri atuh kula ge milu senyum milu seri. Wah. Keke Gusti Allah senyum seri teh kumaha? Kieu cek Kanjeng Nabi. Engke kan setelah kiamat jelema kan dihudangkeun. Sanggeus dihudangkeun digiring ka mahsyar. Tagasa digiring ka mahsyar bakal ditimbang saurang-saurang. Aya nu diasupkeun ka sorga bigoe dihisab geus jelas. Nah iya aya anu kafir jelas langsung ka neraka munafik musyrik ka neraka kabeh muslim mukminin ge nu doraka anu teu bisa kasyafaatan ku kaula ka neraka heula kabeh sanggeus ka neraka sekian ribu tahun akhirna Gusti Allah nita nu aya imanan mah angkatan kabeh maka langsung operasional ka neraka ieu aya imanan keluarkeun dialuarkeun beres kabeh ka sorga aya saurang nu boga iman doang salat tilok di duniana puasa tarah mabok osok zina kitu keneh judi dan lain sebagainya tapi iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasul ngan boga iman-imanna doang wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr iman teh iman bae nah ieu mah geus kos areng cek Kangjeng Nabi hidung kaju lantaran dek dikunci ieu neraka sorga dek dikunci dikaluarkeun ieu terakhir manusia cek Kangjeng Nabi nu terakhir dikaluarkeun di neraka cek Gusti Allah hai malaikat eta jelema nu terakhir kaluarkeun sanggeus kaluarkeun kunci lawangna ngan nyana sanghareupeun ka ditu ka neraka sanghareupeun jadi eta jelema nu terakhir teh ngaranna sih mungkin Pendi mungkin lain ngan ke terakhir jadi ngarep neraka kieu iraha senyumnya Gusti Allah cak sahabat kae heula atuh dengekeun cek Kangjeng Nabi eta jelema kan ngomong Gusti aya abdi ieu diangkat ti neraka tapi dikahareupeun wae ka deuleu neraka atuh geus bae Gusti abdi mah kadanan ku ka sorga ulah-ulah neuleuh atuh balikeun bae ulah neuleuh lamun geus dibalikeun geus kula mah cukup sakitu ge cek Gusti Allah balikeun teh budak ulah keuna leuleuh ka neraka ulah keuna ngahareup ka neraka sanghareupeun ka surga bilukeun ku malaikat tek tah deureus kieu majaknyana tadi mah panas kuari mah tah deureus aing teu hayang ka neraka mah ai itu da surga hebat amat lawangna Masya Allah men tadi gaya ke pangeran Gusti abdi mah ulah diasupkeun ka neraka kalawangna we lawang abdi mah lawang tadi si hayang malik doang henteu abdi mah moal hayang di asal datang ka lawangna geus cukup ieu mah kan panas keneh tonggong mah panas awas bala deui jeung ulah menta deui moal malaikat datangkeun ka lawang sorga datang ka lawang sorga tak nulu dininya di jero sorga teh nu arulin gedong-gedong sagala rupa sakiana Gusti abdi ulah di lawang teuing abdi mah asal asup kajen teu boga gedong teu boga naon asal asup we abdi mah geus lah tadi ge cak Gusti Allah teh sia hayang ka lawang doang geus mah asal asup bae moal hayang naon deui titik abdi mah asal asup bae aya geus malaikat asupkeun asup dibuka lawang trek diasupkeun hat aja jagana itu gedong sana itu nu itu dosa aduh manya aing di dieu sorangan bae jagana batur ka gedong aing sorangan bae di dieu bener ge jero sorga aya pelataran-pelataran teuing mah tuh kira-kira kumamun aya babaturan aya gedong sia di mana aing kumaha jawab lah jagana menta deui ka Gusti Allah Gusti tuh sia menta deui kan rupanya Gusti Allah senyum didinya siap pasti hayang asal mimiti biluk kemudian kalawang kemudian ke jero pasti sia hayang Gusti Allah didinya senyum
Nah Kangjeng Nabi ge milu senyum tah kula senyum lantaran Gusti Allah senyum pasti cek Gusti Allah sia hayang kajen kumaha ge menta deui mata Kangjeng Nabi senyum tidinya atuh sahabat kakara kaharti kabeh sahabat seuri kabeh masyaallah endeu kumaha teh senyumna atuh jak Gusti Allah ge nyeung seurikeun eta jelema aya sia geus ke mana kumaha tuh ulah atuh petakeun we Gusti di mana bae tuh cek akhirnya cek Gusti Allah geus atuh maneh dibere ku ari mah lantaran maneh terakhir geus ku ari mah dibere surga maneh teh ieu 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi tajang maneh legana Gusti sok kajung ngahina kan abong-abong pandeuri teh sok dihina nyeri asa teh cek nyana kadana atuh ulah kitu-kitu teh we Gusti lain kitu-kitu teh asli kakarak jana emang bener emang aing pernah jalir janji cak Gusti Allah hampura cak ya hampura oh bener tilok nah geus pilih tuh sorga maneh Masya Allah nupang letikna di sorga ieu adalah 7 lapis langit 7 lapis bumi gedena luas eta jang nupang pandeurina atuh bangsa urang mah ieu nu ti heula boh ti heula ka mana gitulah wasari yang ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin surga dipersiapkeun jang muttaqin nah iyalah para jamaah kaum muslimin jelema anu geus dibere modal umur kemudian iman amal solehna ditingkatkeun tulus tausiahna tanpa aya muatan-muatan selain daripada lillah lantaran ningali akhirat nu di dunia paling 10-20 tahun paling 50-100 tahun selesai geus tapi di akhirat abadal abidin wa amadal amidin wa taswangenna di dunia malah sakicep tapi di akhirat nu dipikiran ku para aulia Allah nu dipikiran ku para solihin hanya negara akhirat di dunia mah sahayuna sakumaha Gusti Allah ngatur lamun urang can bisa geus bae urang cinta ka ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala lantaran meraih derajat waliullah kudu pinter sedengkeun urang kuari geus kolot wa adnan nasib at-tasdiq wa taslim panghandapna bagian kewalian urang teh pasrah ka ahli Allah percaya ka ahli Allah turut tumut ka ahli Allah mun urang nyaritakeun ahli Allah selain Said Maliki di urang kula lain lalagaan yes Habib Lutfi teh kadeleuna biasa bae padahal luhur teh cak adu nyaho ku lagi cak keneh cek batur cak du nyaho mantap kula menurut lantaran loba jasa naon kitu garana sakecap jatakna walaupun kadang-kadang lalagaan aya henteu lalagaanana tapi nu jelas luar biasa diaku ku Sayyid Maliki ketika Sayyid Maliki hayang kapanggih jeung Habib Lutfi ulama-ulama kabeh nanya memang derajat Habib Lutfi kumaha kedal Sayyid Maliki manehanana adalah waliun bin auliaillah poho meureun yana ngomong nu ngalem ka Habib Lutfi lain hiji lain dua ahli-ahli Allah baik dalam negeri maupun luar negeri kula mah nyaritakeun teh urang teu bisa ibadah cara batur cara ahli Allah geus bae cintakeun bae ti kajauhan urang cinta bae ka ahli Allah baik anu geus mararaot atawa anu hirup keneh nu mararaot teh teu maot wali Allah mah sakumaha salah sahiji murid Sayyid Maliki ngaranna Soleh manehanana peuting-peuting ieu salat Allahu akbar beres salat hadiah ila hadratin nabi ila ashabina terakhir wa ila ruhi syaikhi Sayyid Alawi Al-Maliki manehna dihadiahan beres hadiah Fatihah ieu na ieu kos anu ngadepak ngajungkel nyana kos anu ngadepak we ngajungkel ngubur si saya barang Malik sosok Sayyid Maliki aya di hareup nyana kaget kikian teu kudu kikian cek Sayyid Maliki asli cek aya naon deui ka dieu mane ila ruhi Maliki ila ruhi Sayyid Maliki lamun ila ruhi berarti kula maot teu maot kula kakarak deui nya ulah make ila ruhi
jang maneh selantaran maneh murid kaula cukup ila hadarati Sayyid Baliki. Oh lain sebangsa nyana bae geus puguh para aulia-aulia Allah nu lain teu maot sering kapanggih ku bangsa ahlina. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun tadi Sayyid Abu Bakar Siddiq merasa khawatir pada hari geus aya jaminan besi aya hisab bandingkeun urang jeung anjeunna. Kok urang tenang-tenang bae. Lamun tadi kula nyaritakeun sebagian ahli Allah anu bisa mupuk iman amal soleh jeung tausiahna tampak ya embel-embel sehingga bogalah derajat solihin wali Allah. Urang geus datang ka mana nurutan manehanana hese cintakeun bae ka ahlina ka ahli Allah sehingga mudah-mudahan ku cintana urang ka ahli Allah cinta jasa ka Gusti Rasulullah, cinta jasa Gusti Rasulullah ka Gusti Allah sehingga orang dibarengkeun jaga di akhirat jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Terakhir urang doakeun almarhum Haji Ana, almarhum Hajah Maimunah nu saah ieu anjeunna hadir di dieu. Hadir, kula disagat teh hadir. Malam ieu malam kalima. Padahal kula diundang nama malam ka-7 malam Sabtu lantaran mareng di ditu aya anu ahli majlis sarua bae maot pas 100 Haji Zainal nu sering ka dieu sarua di antara rombongan ka Baghdad dari Tamilu, kemudian ka Yordan Mesir milu, kamari ka Uzbekistan milu, kemudian zarah-zarah keliling di sok milu, ninggalkeun nyana ti heula. Ieu ge meureun selanjutna insyaallah anu bangkolotna. Kana geus boga rasaan teh asana kain teh bae cekeun. Eta mah umur mah urusan Allah nyangakeun sadaya-dana ka Gusti Allah. Ieu di malam kalima. Lamun urang nyaritakeun dina kitab al-arwah mayit roh gitu roh begitu dikubur magrib datang ka dieu. Ke subuh asup deui ka ditu. Ke magrib ka dieu deui. Selama 7 peuting kitu jeung kitu bae. Kuari mantak aya. Ku ahlina mah ku ahli Allah kadeuleu sebab ahli Allah mah bisa ningali nu kadeuleu ku teu kadeuleu ku urang, bisa kadenge nu teu kadenge ku urang dan selanjutnya ahli Allah bisa ningali di mana eta arwah ayana. Kitulah para jamaah kaum muslimin sakali deui mudah-mudahan almarhum Haji Ana Hajah Maimunah dihampura sakabeh dosana, dicaangkeun di kuburanana, dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah sehingga nikmat kubur karasa ku anjeunna di jero kubur. Urang nu hadir di dieu mudah-mudahan husnul khotimah, maot kalawan husnul khotimah, di akhirat urang babarengan di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adimis salat ala al-habib Muhammadin. أدم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتما بغير تردد. أعمالنا بين القبول وردها، أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على الحبيب محمد. يا ربي بالمصطفى الله بارك سيدنا الله يا الله واغفر لنا ما مضى
عربي ومن عجمي الله يا الله يا ربي بالمصطفى الله الله بلغ مقاصدنا الله يا الله واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم الله يا الله نبينا الأمير فلا أحد أبر في قولنا منه ولا نعم الله يا الله يا ربي بالمصطفى الله الله بلغ مقاصدنا الله